Jaman animisme, dina jaman dinamisme. Wah, jaman etan. Para wali nyebarkan agama Islam ngangge perantawisan wayang. Nyak wayang kumaha? Nyak wayang nu jadi perlambang hirup manusia nu gelar di marcapada. Anu dipipindingan kusilip sinir dihalangan kusiloka sasmita kalayan dirimunan kusimul guareun jaman kiwari anu aya patula patali nasareng kawajiban manusia wireh manusia diwajibkeun tapakur tadakur sareng tasakur. Yeay.
margi ilalampahan pawayangan teh teu kirang sareng teu langkung nyaritakeun salah jeung bener adil jeung murka. Anu dina waktos ieu katsarios di hiji pertapan nyaeta anu kasebat pertapan Widara Kandang. Aya hiji resi anu pinilih tutas tina katimulan kagagahan kasaktian lan kamandragunaan kalayan tutas tina didikan rohani lan jasmani. Nyaeta mung ieu hiji-hijina anu nyesa dina Bratayuda. Brata hartina dulur Yuda perang antawis Pandawa sareng Kurawa, ya ieu hiji resi anu tengiring ansrub kana medan laga dina mangsa Bratayuda Pandawa Kurawa. Yaeta tilas raja nagara Mandura Harja kakasih Prabu Baladewa anu dina waktos ieu parantos cetuk dawuh kalayan ngersi di ieu pertapan kakasihna nyaeta Resi Jaladara. Kalaresan dina dinten ieu pisan kasumpingan Prabu Prakesit Raja Astina. Kawuwuh Raden Bambang Kaca oge kasepuhan Semar Badranaya sami tungkul hamari keludat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamor Sang Resi. Pangaruh tina ilmu luhur, pangaruh wibawa Komara, ye Sang Resi sadayana teu aya anu wantun batuk-batuk acan sateu acana Sang Resi ngandika. Sunuk kana waktu anu rahayu datang mangsa nu utama nitih wanci nu mustari Sang Resi ngandika anu pinuh wibawa lan Komara. Ancerah ingkang puspita arum kaselir ing samiranamri kaselir ing samirana ancerah ingkang puspita ta arum kaselir ing samirana mriku kaselir ing
Ing sapiranga Sekar Gadung Kongas Gandane, ya Kongas Gandane, mawe laras tresna nindria Resit jala darah ngandika kawedaling lisan mekaten pengandikanipun. Duduh tuing sang nalendra prajang negara Astina. Wilujeng sumping kasih. Tapi no damel kaulanun eyang. Wayah dalam perkesit nampi kana pembagi kalayan ngahaturkeun semasungkem kuhunyuk panjenengan eyang resi. Ditarima kasih. Puja stuti hidup kudua leungeun kensa katuhu simpen pelungi ati pundi hing mastaka. Kalih nati eta maksad nyangakeun panglayat eyang. Nuhun kasih. Sajabi nati kitu bade munut tulung kalayan munut kamandang jelaran kajadian di nagara Astina dina waktos ayeuna teu diduga-duga bakal aya kajadian anu prihatin model kieu. Kajadian naon? Numawi puseur dayeuh dina waktos ayeuna teh parantos aya nu ngawasa. Seueur waladia balad tamtama anu jadi korban. Seueur para prajurit anu mati. Rakyat anu kacacanak cilaka. Seueur murang kalih anu mati. Serangan ti nagara Pringgandani. Anu dina waktos ayeuna parantos aya di pusir dayeuh kaulanun. Keun. Soal eta heulana ari ieu teh pun lanceuk Kakang Bangbang Kaca. Amuing na ieu panon kahareup kasep kaulanun. Eyang wayah dalem Bambang Kaca nampi kana pembagi kalayan ngahaturkeun semasungkem kuhunyuk panjenengan pangresa eyang resi. Ditampi nuhun bageur. Kalihna ti eta nyangakeun panglayat. Oge nguningakeun sakumaha nu parantos disaurkeun ku pun adi neme kajadian di pusir dayeuh dina waktos ayeuna. Ke. Ari itu nyang kewok di jurusa. Kahareup ka Uyut, ka Payun Uyut. Aduh aya anak nu amoy. Nampi rebunuhkun laksa ketih kabingahan kana naon rupi ka pembage. Aya kene haleuangna. Kalayan unyuk sumanga ngahaturkeun semasungkem ka kunyuk panjenengan juragan sepuh nu ditarima. Kalihna ti eta bilih kirang tata kirang titi duduga priyoga cologog sareng sajabina. Maklum ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna sacarana sacarana. Bilih aya cara nu kacanak ti desa nu kabantun ti kampung
nuka jingjing tipa kemitan pilihan tesapuk sarang mamanahan maklum anu disyukunkeun kaulan mun juragan sepuh. Aya kubagja eta aki-aki jag-jag kene. Nah, dah sakapeung sok diganjal kulit panon teseun ari hoyong ninggal kaayaan alam teh ayeuna kaleresan nuju eta ieu panon teh kulan nuju bengras nuhun-nuhunna asa kuwarara asteuing Semar bray weh lalampahan baheula waktu dulur-dulur kaula harirup keneh boh Pandawa boh Kurawa aya ana tapi dina waktu ayeuna nyaeta kaganti ku Incu deudeuh kasep keun soal kajadian da di dunya da di alam rame tetep kajadian mah boh hade boh goreng bakal aya ngan urangna di dieu cing emut kana saur sepuh yen urang teh kudu iman kana papasten hade jeung goreng leres dawuh kaulan nuhun saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung taun sok mindeng ka Bandungan manusa sanajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karep hanteureureuh angin kadar ti pangeran nu bakal karasa jeung karandapan saperti nu karandapan ayeuna ku urang sararea leres yen manusa nu hirup di alam dunya bakal pinangih jeung poe akhir anung-anung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa nya maot pinggaraneunana tapi meureun di dieu urang sararea da puguh tadi na oge urang teh teu niat teu hayang teu embung gubragna ka alam dunya tapi ku ayana kersa jeung pangawasaan jeuna urang digelarkeun ka alam dunya kalayan disebutna ge manusa ana seuk dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa geuning manusa gelarna ka alam dunya teh ngabogaan pancen pikeun ngabdi ka anjeunna moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusa lian tipikeun ngabdi eueuh samenit oge pikeun nyengcang tina eta pengabdian aing ngabdi kanu kagungan teh nya eta migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung parentahna jeung eta pagawean teh bakal ngahasilkeun salametna lahir jeung salametna batin saha nu embung ngan jigana ku ayana loba nu cilaka jeung sagala rupa teh eta mah bongan bangkong kacai teu dimandikeun bongan hirup bararohong pasini teu dijadikeun teu sadar dirina teh yen manusa malahan lamun ditinggal ku kacamata batin mana sabenerna manusa teh cuh da anu katempo jeung katinggal ku eyang mah ngan ukur panona ceulina irungna cinekna wujudna ari manusa na mana sadaya daya nyangakeun nyangakeun kulan ngan manusa teh karek tangih jeung cirina ai cirina manusa teh nya eta anu daek ngawurukan jeung daek diwurukan lamun manusa geus mung ngawurukan jeung mung diwurukan
cek pangeran laleur numatak paehna teh di mana we aya nu ditepak aya nu ditengarkeun aya nu dilem malahan eyang sakapun sok muring ka puluh punuk mangi hiji katerangan dawuhan pangeran ya dunya hei dunya gitu ya dunya gerap perbudak kumaneh eta jalma-jalma anu sujud kamaneh nyatana kana dunya kaduana ya dunya gera sujud maneh ka manusa-manusa anu eta manusa teh salila-salilana bakti ka kami. Tahu kaulanu. Jadi yakin dunya bakal sujud lamun anjeun henteu nyengcang tina eta pengabdian. Kaulanu. Yen sakapeung mah ada di pikiran heuh. Urang teh sabenerna mah pinuh ku dosa loba teuing ningali urusan dunya teu mikiran soal akhirat malahan ceuk hiji kolot mah nyaritakeun ke tanda-tanda kiamat teh di mana geus aya dajjal ti beulah kaler anu panona ngan hiji eta tanda-tanda kiamat tanda-tanda kahancuran. Dawuh kaula nuhun timbalan naon teteh maksadna sih ai dajjal teh tadi geus dicaritakeun anu mikiran soal dunya unggul tanpa mikiran kana pangbalikanna eta ti beulah kaler pikir we panonangan hiji heuh paningali nangan kana dunya unggul anu idealis teh panon poe bijieuna ti beulah kulon ayeuna mangsana ai panon poe teh kahirupan lamun kahirupan bangsa urang geus nyeredkeun ka urang kulon geus sumener ka urang kulon budayana geus budaya urang kulon tah didinya kaancuran ieu negara nanakeun jati diri urang geus laleungitan hartina jati geus kasilih ku junti geus poho kana akar-akar budaya. Aduh. Aya anak. Gamarkeun ripuhna wala dia balat tamtama jeung kolot-kolot anjeun dina nying hareupan Bratayuda baheula. Dulur lapur baraya beak pamili leungit pencakaking masing pati rakyat kabeh tunggara leutik eta Bratayuda. Leutik. Tapi aya nu leuwih gede tibatan Bratayuda nyaeta merangan hawa nafsu nu kauger kawengku ku dada anjeun. Dawuh kaula nuhun. Lar eta nu leuwih rongkah asa. Kari-kari ayeuna urang sarerea diconongkeun wae kana urusan dunya, jiwa raga kabeh hampir diwakapkeun kana dunya. Anu temahna urang sarerea teh keur diperbudak ku urusan dunya. Lain ulah dudunya. Empek dunya mah teh ngancing saperti urang hirup rek ribuan taun ngancing inget maneh bakal pae. Bakal ngahiang anjeun. Nganciganah jarang anu ngahiang mah lolobana anu ngahiung kaituna. Nya eta kaseret ku kapanasaran cicing di alam marakayangan. Ku bumi hanteu ditampi ku jagat teu ditarima komo lamun kunu kawasa. Dawuh kaula nuhun. Contoh. Di negara Astina baheula dirajaan ku Prabu Duryodana wa hidep. Eyang hidep. Anu salilana kapepene ku urusan dunya hawak biadab murka jeung sajabana. Digugulung. Anu jadi waki-waki rakyat teh dulur-dulurna Citra Yuda, Citra Soma, Citraksa, Citraksi jeung sajabana. Kabeh waki-waki rakyat teh dulur-dulurna Suyudana. Anu akhirna kumaha?
di mana aya laporan pertanggungan jawab raja teh ijin objek kumaranehna. Birokrasi awut-awutan. Unggal poe puseur dayeuh pinuh ku jalma anu nemongkeun rasa kaprihatinanna nu demo jeung sajabat. Tah eta teh mangrupakeun conto keur ayeuna urang nu paneuri. Baheula pisan dina jaman Ramayana aya hiji raja gagah perkasa pinuh ilmu jemar ku para sakti mandraguna ngaranna Rahwana. Ngabogaan ajian Dasamuka. Pancasona rawa rontek. Hirup sakama-kama ngalajur hawa nafsuna. Kumaha? Ansur lebur papan karitulis. Di dieu cing jadi gambaran mana sakti teh, mana gagah teh, mana kawasa teh. Pikirkeun deui ku araranjeun sararea, sanajan anjeun pangkat raja sarua tuh jeung tukang beca di mana geus dikubur mah hakaneun cacing maneh. Sanajan ku pangeran dibeda-beda manusia, tapi aya nu sarwana nyaeta dipayuneun anjeunna mah rekep dengdeng papak sarua. Teu aya cacah, teu aya menak, teu nu kasep, teu nu goreng patu, teu nini-nini, teu aki-aki, teu rakyat, teu pamimpin, teu nu beunghar, teu nu miskin, yen aya anu sarwana nyaeta dipayuneun anjeunna moal bisa naon-naon. Dauh timbalan kaula nunggu. Tanu matak dina waktu ayeuna saha atuh jelema anu bisa sanajan ngabogaan tekad manehna hayang numpes kajahatan, hayang numpes kagorengan, moal bisa, moal bisa. Sabab eta geus kun payakun geus jadi hade jeung goreng teh. Paling-paling manusia mah usaha, ikhtiar, pikeun ngaleutikeun ruang lingkup kajahatan. Saheulaanan tah dina diri anjeun. Kade cing inget. Dina diri anjeun. Sok balikan deui kana asal maneh. Yen dilahirkeunana ka alam dunya teh maneh teh kaayaan bersih. Leres timalan, timalan. Gede, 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 gede. Tina bersih eta tenaha atuh kasep. Bapak tani melakeun pare. Nu dipelakeun mah pare. Tapi nu heula jadi mah bebeluk jeung jukut. Nepi ka maneh disakolakeun, dipasantrenkeun. Naon eta teh melakan kahadean tapi kade aya nu jadi tanpa dipelak dina batin maneh. Naon? Sirik bidik jaya kaniaya iren panasten duduk pak rumpak ngupat simuat ujug ria takabur nyaci maki siksik melik tekaupan tepayaan pedit muntangul buraung bedegong jeung sajabat. Lamun bapak tani aina ngantep eta jukut di sawah, malahan eta jukut teh ngagedeanana leuwih tinu dipelak. Ari dibabad geus gede da kababad nu dipelakna. Jeung moal ngahasilkeun da kahakan kudu teu dipelak teh. Inget eta anu leuwih beurat teh merangan teh cu. Naon aki? Anten teras. Kahardi teh. Kahartos. Iya. Kade ulah heuheuh bul. Aya nu jadi tanpa dipelak dina batin maneh kade eta kade. Nabi Musa baheula hayang guguru ka Nabi Hidir. Nutur-nutur Nabi Hidir. Eta anu rek diguruan teh leleumpangan pangih jeung budak jekuk dipaehan. Saha teh? Saha. Nabi Hidir maehan budak. Nah, aya nabi kitu. Aya parahu dek muntas geus pinuh muatanana dibocorkeun. Atuh kapalna ngalalap muatanana ngagara rajeng deui. Tah jadi Nabi Hidir mah nemongkeun
ngamuridkeun teh ku cara akhlak. Tapi manehna anjeunna makrifat apal nepi ka jadi ilmu. Naon sababna maehan budak? Sabab yakin eta budak geus gedena bakal maehan indungna, bakal asup ka neraka eta budak lamun teu ayeuna dipaehan. Jadi pangna dipaehan ayeuna teh abus ka sawarga ta budak teh. Dupi eta kapal dibocoran? Tah. Kapal dibocoran yakin Nabi Hidir apal yen eta kapal bakal dilelep di tengah, mending di sisi. Jadi muatanana gegara lajeng api cing inget aya nu leuwih jero tibatan eta eta dongeng. Naon? Jiwa maneh eta geura paehan laku bubudakeun. Genti ku kedewasaan. Sabab lamun ajeun bubudakeun keneh tilelep kedah hareup. Sagala hayang dibere, sagala hayang itu, hayang ieu tek-tek bengek teu kuat dengan menta we jeung menta. Kapan aya dina kateranganna? Naon? Ujuni astajib lakum prak anjeun ngaramenta ka kami. Eta teh doa, doa, doa teh doaan yad'i yad'u ud'u didinya ulah bi mana menta tapi bi mana pengabdian tinggal dina Fatihah memeh wa iya kana stain naon heula. Iya kana buduh pengabdian heula atuh. Pengabdian heula. Ngan dina eta pengabdian teh nya eta mangrupakeun hiji perjuangan, dina jero perjuangan aya pengorbanan, di jero pengorbanan aya rido jeung ikhlas. Di jero rido jeung ikhlas aya karena Allah. Oh eta. Nya. Dawuh kaulanu hiji geura paehan laku bubudakeun dina diri anjeun. Kadua, paehan memperbudak ka batur. Katilu, ulah diperbudak maneh ku hawa nafsu. Genti ku kadewasaan. Genti ku kadewasaan aja mah yeuh. Dupi eta kapal dibocoran, eta muatan dina diri maneh geura turun-turunkeun. Sirik midik jahil kaniaya teh sabab lamun teu diturunkeun ayeuna tilalap sia di neraka. Di ayeuna turun-turunkeun. Ta. Oh, aduh, nuhun kaula nuhun. Cing apa atuh kana jati diri? Cing apa kana tauhidna ngaji teh? Ieu mah ngaji ti leuleutik, mah santren ti lelemet, maca Quran ti bubudak sorop nahu teu kaliwat, tapi hirup teu akur jeung batur dengki terus. Nu kitu hirupna teu beda ti meri ari mandi unggal poe hanyirna ka bawah modar nu kitu. Yang lain asa ku kagagas deh. Asa tua asa. Oh eta wararaan lain jeung seurikeun sia. Lain mati. Lain wararaan. Dumeh aing kasep. Ya. Aduh. Oh eta anu dipikir dibulak-balik. Naon Kang? Ai tepang sareng kasepuhan teh brai we dunungan-dunungan anu geus kaliwat. Kabayangkeun deui. Kabayangkeun pisan juragan Arjuna ya. Suwargi. Hiji-hijina ada kana teh. Anu kasida inget wae mah dewek mah ka Raden Gatotkaca. Itangtos atuh geus sarengan unga dinten. Unga pangih dewek keur susah keur leumpang la. Naon kesang laat leet teh si Rorot di luhur teh. Gejelig wala. Ka dewek wala. Teu boga duit sia nya. Cekeng nya. Tah. Juragan Gatot teh mode pauuruk mana kitu. Barukana. Datara dipenta anjeunna mah ngarti. Ngarti anjeunna mah lamun nitah ka dewek. Tah, ongkosna heulakeun ayeuna. Lamun nitah tah. Bisi kurang keneng ke, tenang we lah aya keneh. Eta teh Canti Pak Taufik Paturrahman. Aya. Canti Pak Haji Sidik. Kabeh. Iya, Pak Ulis Mimin. Eta teh. Marukana teu balalageur. Aya gegentina ceuk aing oge. Aduh, bener. Kang Jajang Sarijadi. Ari pangih jeung dewek teh rokona itu ieu tek-tek bengek teh ku hanteu. Sungsong. Haeun nya teh asa inget ka si Jenat kitu pisan. Pagerna teh.
Komo juragan Bima mah juragan Nakula Sadewa. Ah eueuh kabeh oge eueuh nu teu pikani neungeun dulungan. Ari pokok. Sik. Goblok sia. Sugah teh teu aya nu keur kulem. Lamaina ka jejak. Nyekseukan tu si anjing. Aing geus nunutan mending ngagebeg. Kagebeg kumaha kah? Sida. Sida wala ngajejek anjing. Ya. Geus jadi aki eta teh aing jeung. Rada bongkok teh. Oh nyeta atuh. Ada eta dikeresakeun ayeuna geus Raja Astina teh euy. Geus Raden Prabu Perkesit. Laras. Padahal saya ingat dewek mah Perkesit mah dengaran genot anu harerang teh gini Perkesit teh dengaranna. Ya. Aya nu nyerang puseur dayeuh euy. Waduh. Di nagara Pringgandani. Turunan Purbakesa jadi. Nya eta Prabu Purbanala, Purbanala. Laras. Turunanana. Anu jadi korban teh ayeuna geus jadi tawanan teh di puseur dayeuh Raden Nagawercita. Raden Nagawercita ayeuna teh euy beunang. Geus aya korban kan. Ditawan jadi tahanan. Putrana juragan Anterja Suwargi. Eta teh. Heeh. Terus putrana Jayarata nyaeta Raden Sencamuka. Sumuhun. Teuing kumaha nasibna eta deui. Aduh, untung deui ka jalan tukang sareng Gusti Prabu kana kareta ka dieu. Lain dina harti kabur sieun dina perang. Ngan ieu mah usaha kumaha carana atawa jalan kaluarna neangan solusi teh engke. Oh, Kang. Heeh. Untung-untung ka dieu deuleuh. Naon ka ka dieu kan? Nyaeta ka juragan kasepuhan ka dieu. Juragan Baladewa eta tos kitu. Wah, ieu geuningna tos barodas kan. Baheula mah eta keur ngora. Wah, lumpang na ge. Aing nanya ka aing teh, "Pot." Cageun bade euy. Bade we ku kawas padana setia kitu tah. Cageun bade euy. Oh, teu popolotot. Leuhung teu popolotot teh bari jeung bageur dapat duit manehna mah teh. Aduh. Eyang. Nampi rebu nuhun laksa ketika bingahan mugia jadi jimat parepeh kange wayah dalem eta kasauran. Kaula nun kitu kasep. Nya. Dawuh. Aduh, kaula nun. Eyang. Nah, asa kuarara asli. Eyang, taktos we kula. Jadi yakin di lembah di. Eueuh deui sara urang sararea pek niatan dina hate. Niatan pangleutikna ibadah teh nya eta nyingkahkeun beling di tengah jalan. Terus hade. Loba kahadean terus. Sok balapkeun lain jeung batur balap kahadean teh dina diri sorangan. Aya jorojoy ngewa heulakeun ka nyaah. Aya jorojoy pedit heulaan ku bageur. Sakitu. Laras kaula nun. Tah, ayeuna soal nagara aya nu nyerang, pangeran moarek dolim ka makhlukna. Cing inget. Apan anjeun percaya yen anjeun teh nu kagungan welas jeung asih. Asa gemlengkeun neh ka anjeunna. Mangga. Pasti bakal aya hiji jalan kaluarna. Sok tekadan ti ayeuna. Timalan kaula nun. Urang sami menekung ka Maha Agung Mujabrata ka yang masukna. Nah, da sadayana oge parantos eta sadayana ge ngaradaung ngadarua, poho nu di mana-mana oge seun nanging teu mati we. Oh, da duana atuh da ditarget meureun. Ditarget kumaha? Lamun ngadoa ka pangeran ulah ditarget. Ieu mah rajeun ngadoa ka pangeran nyun Gusti, dumeh jelema sangsara. Cing atuh ka abdi teh kabuli-kabuli ojek. Ulah ditarget kumaha lamun pangeran dek merebus? Oh, leres, leres. Ulah nganggap bodo teuing ka pangeran. Ya,
timalan, timalan. Meureun eta teh doana melaksugan di tanah lamun disebor mudah-mudahan buahna teh buah teuing. Nya. Rupina da teu nyaho meureun. Dawuh kaula anu sok. Mimitian. Ceuk kacamata agama ina mal amalu biniat. Satemena ari amal-amalan teh kumaha niat? Nya. Niatna ngabdi ka anjeunna. Niatna dek melaan nagara jeung bangsa. Niat tarik nangtukeun adil jeung bener. Piraku pangeran teu ngaijabah. Sabab anjeunna maha dina sagalana. Kudu apa frekuensina atuh? Timbalan kaula nu nyamoakeuna atuh. Airek nyetel wayang golek di RRI Bandung Indonesia Tech Radio Garuda moal nyambung nu mata kudu apa gelombangna nah arek gelombang Rohman, Rohim, Jabar, Kohar, Pek mana gelombang nu rek dituju ku anjeun asa tepat bakal aya jawaban. Laras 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 ya asa ku araraneh deui mungkin kaya gelombang. Nyeta meureun aing tinggaleun wawasan. Wawasan da eta kurung batok atuh. Tah nu matak hirup ulah kurung batok teh kitu. Siloba gaul. Oh, salajan urang teu ngalaman sakola heuh. Aing gaul mah ngadengekeun berita, maca koran jeung sajabana saeutik gedena namah we wawasan teh. Nya. Ulah era nanyakeun jeung ulah boga rasa geus bisa deui. Da sapanjang hirup jelema mah diajar. Proses teh mah heuh. Kitu cenging geus. Ah, rupa-rupa di dunya. Nampi nuhun sok. Jorojoykeun, jorojoykeun. Lamun eta geus aya jorojoy anu lempeng nyata kontek teh kana gelombangna anu tangtu yakin di dinya bakal aya hidayah. Tah taufik teh eta jorojoy hate anu mawa jalan kana kamulusan eta taufik disebutna. Aya hidayah teh pitulung tah lamun lempeng jeung gelombangna langsung bakal aya. Dawuh kaula nu Semar. Lah berebeja atuh. Sadaya-daya nu lain sadaya-daya. Harewosan. Mangga. Sok urang sami menekung kana Maha Agung Mujabrata ka Hyang Maha Sukma. Sabab ieu teh aya dina jalan anjeunna asa bener asa keyeng tangtu pareng. Pangeran muarek dolim ka makhlukna. Cing inget. Dawuh lajeng sadayana nyaeta anu dikokojoan ku ieu Resi Jaladara. Meureumkeun socana kawuwuh kasepuhan Semar Badranaya Prof Sidakep Sinuku Tunggal Mateni babah kanan catur driya catur catur opat driya driya angen-angen sir budi cipta rasa kalaya nyebat jenengan Allah nu kagungan sifat urang sifat asih. Murahna di alam nyata asihna di alam gaib gedong ruket tali rasa panganeg pangancing rasa barabai kembang kasturi sangkarna dewa parusa sangkala menta kalamenti sangkala enta kala enti gara sangkala kala ruatan sangkala kalaman desa yumeneng waringin sungsang
angan cik sari ning gampang gampang san niat-niate. Gampang sakarep-karepe bae tulak sari sapudenda ing Batara. Ati putih cahya herang nu herang sabda ni Allah. Kurung Mansur hingga tulah nun gusti nedak papadang ati nungan sikna tungtung ati. Kurung tanding damar kurung moncorong tanding sarengenge. Sahaya ilang gumilang mudah-mudahan we ayeuna ijabah mantenna. Amin amin nun amin. Amin. Mudah-mudahan wae kaula nun lir pentra. Ye nggih. Si horeng ari pangeran tara nangeuy ti bongkokna asal keyang tangtu parang ngaliwatan naon bae ari pitulung kitu kaayaanna saprapatane pun ieu Resi Narada ti sawarga maneloka sampun dumugi dateng arsa. Allah Resi Jaladara sampurasun ieu kula. Duh, saha saun eta? Kang. Amin. Hay sugan aing naon engga gaya bakti luhur teh. Luhur teh sugan teh hulang teh. Walah dewa dulu itu. Dewa engga lapor. Cepot, bulan. Aya Resi Jaladara kalaresan ka sonong bulan. Duh. Ulah kaget ulah Resi Jaladara. Ulah kaget Resi Jaladara ieu amuing. Ngahaturkeun semahaturan rawuh koyok panjenengan pangeresa. Nuhun, nuhun, nuhun. Sareng saha kaula sorangan? Aduh. Eyang ngahaturkeun semahaturan rawuh. Ahamui. Berkesit kresna dipayana. Syukur. Puja stuti hidup diterima ku eyang. Calik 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 calik. Ngahaturkeun semah katuran rawuh ku hoyong panjenengan eyang. Ari ieu teh incu eyang. Kasep Bambang Kaca. Hag nuhun-nuhun bageur, nuhun bageur teu damang kaseh. Sae kawan. Jang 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 jang. Ngahaturkeun semah katuran rawuh ka hunjuk pangersa dewa ti sawarga. Amuing amuing amuing. Nuhun Kakang Semar damang sae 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 nyalira kaula wae marang punten atuh ka penggeranya. Oh mangga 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 mangga. Datane
kira tangan mane upangulingan rana. Dene raking kang sampu prapta. Ibu Hajah Nini Saloyo Kagusti Nu Maha Suci Anu mereka nimatan Neneng Aiger Kasasi Bumi Langi Kang Oman GM, oh iya, anu di mulia kampus. Kita kan mau penuh hari ketambahan Pak Haji Sidi. Sayang,
kena tikin pinasti kersah yang Resi Jaladara Prabu Perkesit Bambang Kaca Semar Bingah Kusumping Na Ieu Dewa Tisawarga. Kundiraha ngandika ngahaturkeun semahong arsana maya semah kaula aya dina dampas sampean pangersa. Iya, ngahaturkeun semahong arsana maya. Ya, semahong arsana maya kaula nun. Resi Jaladara Perkesit Bambang Kaca Nuhun. Pembage ararajin ditampi dening tangan loro kiwa tengen simpen pulungi ati pun dihing mastaka. Nuhun kase oge resi. Kabeneran riung pulung di pertapan. Kaula teh mangul utusan anu jadi ratu ngemban timalan jadi raja tiri. Jonggring salaka sawarga manilokati hiang motipati Jagatnata ti Suralaya. Ulah gempur ulah kaget. Gimana? Etawe kuteu aya ibarti tadina bade kasumpingan pangersa. Oh nyeta. Tah. Kieu sabenerna teu pino. Aya pikir saeunaon. Saperkara kaula teh sono. Dawuh kaula nun leres pian. Kaduana ti eta anu aya patula patalina jeung anu boga hak. Ari sabab di sawarga teh aya hiji panah anu ampuh ngaranna teh Sarotama. Nya eta aya hiji barang sedengkeun ieu barang teh aya anu ngabogaan hakna ahli warisna. Ari senjata Sarotama teh nyaeta cekelan Arjuna Suwardi. Yen ieu panah teh kudu dipasrahkeun kana ngabogaan hakna nyaeta Perkesit incukna Arjuna. Tayeu barangna ngaranna teh panah Sarotama. Gusti Nu Maha Agung. Nah, meni asa nyambung sareng doa anu dilisankeun tadi. Naon kitu? Henteu. Gera tarima Perkesit ieu nu anjeun, cekelan aki anjeun baheula nyata senjata Sarotama. Gera tarima tampi kasep. Aduh, eyang ieu teh kagungan eyang Arjuna kapungkur. Kangjeng eyang ayana kangjeng eyang doa nak pasangakeun eyang. Muga-muga wae atuh kangjeng eyang ditempatkeun dina tempat anu nikmat eyang. Nampi nampi kana naon rupi ka ieu pusaka Sarotama kagungan eyang Arjuna kapungkur. Yeah.
ingat kasih jenadainya. Tarima kasih. Nam ire bunuhun laksa ketika bingahan. Sakitu ieu tiasa digunakeun di mana aya kajadianna. Heeh. Naker naon atuh? Di mala nampi eyang. Ngia wae. Tiasa mangpaat. Kali ti eta. Ieu kaula mawa gemolan teh nya eta aya papakean pusaka. Ari ieu pakean teh nya eta pakean Gatot Kaca baheula. Di antara nawae mahkota. Klung cupit seperah tahun sakan sana. Alas-alasan kancing Garuda Mungkur. Kalayan raksukan krean takusunga. Ari watekna oranana beraja hingkang tumama. Moal aya pakarang nubaka terang. Sinjang wasununa. Kalayan tarumpah ceramah. Tak. Ieu geura tampi kunu kagungan hakna nyaeta hidep Bang-Bang Kaca. Aya anah papangih deui. Tah kitu kasep. Bagja hayeuh geura tampa kalayan geura pake ku anjeun ieu pakean. Tuang rama kapungkur. Kalayan ieu teh di aya di sawara aga oge beak. Lomari anu sakitu tohagana teh ngandur derwe di jero teh. Si horeng dina ieu pakean teh kaansikan ku panca braja. Braja Musti, Braja Wikalpa, Lamatan, Denta jeung Wisesa. Aduh, aya anah geuyang asa ngimpi aing teh. Nampi nuhun kaula nuhun eyang. Jig, geura pake. Geura pake. Unyuk sumangah kaula nuhun. Eyang, eyang resi kasep. Bade ngiring ka pangker wae rupina ieu bade. Heujik pake. Muni nyegeruk aing teh tadi di dieu. Ras inget ka si Jenat. Juragan Arjuna katurug-turug nguping nangisna Gusti Perkesit. Aing jeung medede irung moal kakeunaan panyakit sar kitu. Aing mah palias teuing barina ge. Ya. Omo aing maju. Jajarolong saya sedih. Pasti mati gitu. Senjata Sarotama, bahula. Eta komo maki jeung aya baju krean takusuma. Aya tipikalna. Alah, aing maras ka si Jenat. Kari waasna we. Sareng sengna Raden Bambang Kaca ngange-angean tilas ramana. Nya eta raksukan krean takusuma. Sinjang wasunona klung cupit seperah tahun sakan sana alas-alasan kancing Garuda Mungkur. Kalayan arumpah serama cahaya gilang gumilang kalayan jadi robah. Raden Bambang Kaca datan niratanga demane wepagulingan tanirata ayana akhirnya gelira kingkang prapta sahayu wayah dalem Bambang Kaca eyang amoy ayana. Si Jenat balik deui deuleu ujang. Allahu Akbar. Si Jenat balik deui deuleu. La ilaha illallah.
nepi ka teu dipiceun sasieur Gusti muring ka kulukunduk aing. Waleungeun kitu naon? Anu Gatot Kaca balik deui dulu ka dunya. Gusti aing teh ngimpi ieu teh lain kitu. Dan nyiwitan maneh tita tadi kalah tutung. Aduh, tobat teuing Gusti. Amuing, amuing, amuing. Nepi ka nyeples teu dipiceun sasieur bapana ka Kang Semar. Anu mawi aya ada balik deui si jenatunya. Maha Agung nu kagungan abdi abdi sadaya. Deudeuh teuing. Kumaha cukup sekapisan eya. Nuhun. Tah kitu kasep. Sok geura pake kalayan manfaatkeun geu. Nuhun. Iya, Ki. Iya, Aki. Nuhun. Kumaha kinten? Teu dipiceun sasieur tuang eyang teh kitu pisan. Waduh. Ya. Nepi ka nyaan dulu itu jelas pisan eunang mah. Alah, itu juragan Gatot Kaca e balik ah moal nyebut Bambang Kaca aing mah. Juragan Gatot teh. Aduh, ngan teuing bageurna yeuh. Ai dunungan baheula mah atuh dawah bageurna lain lumayan. Eta we. Nya ari topi ning tiras apel. Topi ai dewek ai lebaran teh tah cenah pergi aing kitu. Wah, segala dibikin. Jelas. Jadi bajuang taena euy, wah sia. Anu ngajajah Astina teh beak ayeuna mah dileutingalikeun. Tah kitu Resi Jaladara. Kaula moal lila di dieu ngan doana mudah-mudahan anjeun sararea dina ngajalankeun kawajiban salaku manusia oge salaku aing pangampih di nagara pek. Cing bungsur bangsar ulah ropoh ulah ripuh anggur cing repeh rapi. Dawuh kaula nun doana wae margi ayeuna teh Astina aya nu ngarugrug aya nu ngajajah yang ti nagara Pringgandani timbala nyuhunkeun doa restuna kalayan kamandang kedah kumaha dina waktos ayeuna lawan ulah jejerih kupati tau nya ulah kumeok memeh dipacok miyuni hayam kabiri ngeplek jawer ngamang jangjang ngan sing inget ulah gugur memeh tempur ulah perlaya memeh perang ulah pati memeh jurit sakitu we pek palikiran ulah dek pulang Resi Jaladara lain teh sono kaula atuh saya nama urang tuang heula riung mumpulung di dieu uap lingkung ai rek balik ka karanawaran biasa urang teh tadi mun teh tadi atuh keun bae kewelen waktunya bade angkat ayeuna we pek perkesit Bambang Kaca Kakang Semar di kanturna sepuh yeuh wilujeng Eyang, Eyang Resi kasep asa nyurucut Eyang Bukti. Kagagas ras kanu geus marulang. Anu kiwari keur aya di alam padang pe panjang alam nu teu kaselang-selang. Pek jalankeun kawajiban salaku aing pangampih belaan nagara jeung rakyat anjeun anu kiwari keur lara jeung tunggara. Dawuh kaula nu Semar barengan ku anjeun sae nanging aya nu teu kahartos ti Eyang Narada neme naon ulah gugur memeh tempur ulah perlaya memeh perang ulah pati memeh jurit teh naon niat tadi geus dicaritakeun satemena ari amal-amalan teh kumaha niat
initna ka medan tempur lamun kaseret ku ujug, lumampah ka medan danalaga mun kabawa ku dendam, init ka medan jurit lamun kabawa ku dengki, eta hartina anjeun geus gugur meme tempur. Ya anak ngarti leres. Aduh nampi nuhun kaulanun salajengna atuh da kaula oge moal bade ngoretkeun kana ieu kakawasaan. Muga-muga wae eyang upami kaula parantos lengser ka prabon kinten-kinten saha anu bakal tiasa neraskeun ieu karajaan. Anjeun we heula cing jadi satria piningit. Daramalan kolot baheula bisa papangih jeung tentrem ayem ieu nagara mun geus dipingpin ku budak angon. Ku budak angon. Urang mana? Urang kampung bau lisung. Jelema na teh jauh ka bedug anggang ka dulag. Ngancikna sok dibibirit leuwi boga imahna teh pantona batu satangtung di hateupan ku haneuleum di tihangan ku hanyuang tah eta maneh anguranncing kitu tacan kahartos Rayi Prabu sami we rayi ge baluweung. Tua aki-aki seuri nyaungeun meureun. Ah, henteu nuh. Sakitu jig geura init belaan dulur anjeun nagaweur cita anu kiwari keur aya dina tawanan musuh. Oge saha? Patih de. Ua saha? Kangjeng Rama ua nyaeta ua Sencamuka. Sencamuka oh nya anak Jayarata teh nya. Rupina rupina bade ngawitan we duarestu na oge ieu teh bade mios teh kapangperangan bilih tetepang deui bilih gugur na medan tempur da parantos diwakapkeun ieu jiwa raga teh Tegalara Tegapati bra lumampah jung lumaku kakang mas aulah urang sami lumampah sae sae deuleu eta soanten ramana we gan niraya lumunur mimitin niraya ngerana bra gan niraya lumunur mimitin niraya ngerana denira kondur saking pangkoonan sang resi urang sami lumampah uyuh wala tiap bala tamtama anu ngahaja ngaruksak ngajajah nagara ti nagara Pringgandani ayeuna mangsa dewa tau kumaha Semar nah asa ku warara asti ngujang asa kagagas isi babi tete sarua dugi we kadanget ieu isim abdi teh ngasuh teh seun ti jaman Ramana juragan Abimanyu eyangna Pandawa teras kaituna Gusti Pandu Dewanata Suwari teras kaituna juragan Abiasa juragan Palasara Sakri Sakutrem Palasara palih dituna Manumayasa ayeuna parantos dugi ka juragan Parikesit seun. Iya. Aeh, Jang. Ulah. Kakang Ilahi ka diunjukkan heula kitu, Cu. Oh, paha. Sumuhun sanes kirang sono ieu teh. Baik, baik. Kang. Engal geura deudeus. Ulah ojo leos he ah. Sembah ka pihatur. Nuhun sebut. Bade permios abdi teh itu da dunungan parantos angkat Gusti Prabu seun. Iya, iya, iya. Mana Sidawala? Eh? Sidawala. Naon? Secara ropi kayaknya. Beuki kolot teh kalah beuki montok.
Tong heureuy jang di payuneun saha itu cu. Tong heureuy jang. Bilih di bedol tak ku aing ti koro teh. Dan kieu nu ada belanyap. Aduh. Ka mana si Dawala? Assalamualaikum. Waalaikumsalam Dawala. Semah kapihatur kula. Nuhun. Sampurasun rampes. Ka dibabat gitu. Yeah, ulah leungit teu nai budaya mah. Nya kitu identitas teteh. Pan tadi ge martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana, mun budayana geus awut-awutan ruksak ta bangsana. Syukur Dawala. Geura unyukan ka nya punten ka pengkeran sepuh atuh ieu ku abdi. Sok. Ari ka aing teh. Punten ieu Raka Prabu ka pengkeran. Linggih Yayi. Komo di jalanan sia teh mah tong heureuy sia teh kumaha teh. Wes. Lain sakitu kudunungan geus disebut aki teh hareureuy geus ya. Teu gableg ka kenyos. Teuing dararasaan aing mah karek 18 taun. Kitu ulah sumuhun da itu geuning Gusti Prabu parantos angkat sareng Raden Bangbang Kaca. Duh meni percis we ramana eta. Nya. Bade permios abdi da puguh penjahat seueur ieu teh. Leres. Di Astina teh kulan. Parantos katingkar ku musuh ayeuna teh duh nya orok nya. Pokona seueur nu maot teh kulan serangan pi ka ngadadak pisan. Nya seueur anu jatuh korban. Jaya ta si kurang ajarnya urang Pringgandani teteh. Padahal lamun pencakaki mah jeung Raden Bangbang Kaca teteh dulur. Heeh, jang. Nya. Udah. Ngaran-ngaran hate goreng mah teu di mana-mana. Bade permios atuh abdi ieu, abdi ge sanos parantos aki-aki nya eta nyontoan kamar urang kali anu anom. Sumanget juang mah kulan dina dada teh ngageudur keneh cek abdi oge. Margi aya abdi mah kumaha syariat? Syariat kumaha? Satiap panjang irungna panjang kawaningna ge. Percaya. Nyiniran aing. Dumeh aing demek. Bade permios los. Eta sanaos nuju kaayaan paciweuh perang? Iya. Nu icalan mah seueur. Nu icalan mah seueur. Oh. Kunaon kumujeng? Apa kaula ge? Ngarti. Naon kitu? Ye. Kerjajan 100.000 ieu. Naon da teu nyuhunkeun artos abdi mah? Bawa ye. Ngisinkeun teuing kulan. Sanes abdi mah sanes nyuhun. Bawa kerjajan. Duh, atuh meni ngisinkeun pisan abdi teh da sanes nyuhunkeun artos. Nya nuhun atuh ai dipasihan mah kulan. Nya ditampi ku abdi jazakallahu khairan sira nuhun kulan. Baik. Meni ngarep teu sumuhun. Mudah-mudahan neah ieu kasayan teh cing jadi ibadah. Mudah-mudahan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Premios los. Hayu Pak. Geus kasahana peuneh ka aing. Eda pun anak mah kitu pagaweanana keun bae da aya. Sumuhun. Bade permios sisim abdi oge sieun. Pek. Cing salamet Semar. Kulan. Cing salamet. Oh, sumuhun mudah-mudahan. Aya naon wae? Lain sudah rek mere kana itu. Hayang kana diarep-arep teh. Paingan. Dina mobil sok jalan. Bener
dek permios abigis empek cepot meureun maneh dek nyaritakeun udagang di sarua nuhun ari uninga mah jadi abdi teh kedah basa-basi deui panginten. Ah teu ketangkap di mah bade nambut we naon da dipanjangkeun oge sasangem teu kayanya di kaya deui abdi mah bade nambut moal nyuhunkeun abdi mah naon teh yang nambut artos sabaraha maneh 100 heh lah samikeun sareng sidawala 100 ih naon ulah aya 50 geuning cariin da milik abdi pangeutna sakitu yeuh nuhun atuh jazakallahu khairan jazakallahu khairan 50 ieu ulah yeuh nuhun sae kinten-kintenna ieu mah naon iraha abdi kedah ka dieu deui supados ulah aya lengkah kapiceun kitu maksudna hayu kitu cenah eta ngabantu anu 50 deui sesana nyokot naon eta sesana ulah anu 50 deui salira teh panginten kagungan sametan ka abdi 50 saha boga hutang cenah salira ka saha ka abdi sabaraha 50 keke nah jadi kaula boga hutang aing nu nginjem duit saha ya anu namut mah abdi nu nginjeum mah tah nu boga hutang mah da nu nginjeum eh sumuhun eta oge da ku abdi ge karasa atuh da ku abdi jadi aku oh di aku sumuhun nanging ieu mah sesana nu 50 deui iraha kitu ke nah kumaha jadi boga hutang kaula apan tadi jelas abdi teh namut teh sabaraha 50 100 ya saur salira ya sabara 50 tah kana 100 teh sabara deui 50 tekening eta ngangkeun tah kinten-kinten eta 50 deui teh iraha da jadi aing nu boga hutang teh cing-cing kadieukeun heula eta nu 50 lah eta nu 50 kadieukeun heula atuh saya kitang asa kieu lain kadieukeun heula atuh saya da sieun teu balikeun deui atuh saya lunas teu kadieukeun heula eta kadieukeun heula nya eta rido lain teu rido kadieukeun mah enggak aja teu rido apa lain teu rido dengekeun sia goreng patut tah yeuh 100 yeuh tak geuning eta aya nah muni ditampi teu ku abdi tah ieu mah bebas salira panginten tos lunas ka abdi abdi nya kitu keneh teu gaduh hutang geus sia init ka tuk jeung ka assalamualaikum waalaikumsalam da teu ditipu mah moal hasil cenah Gusti nu agung lain kurupi-rupi sepuh tah di dieu nu matak kudu disadiakeun hampuraan teh bisi aya karakter jelema nu model kitu cepot dihampura cepot moal jadi panyakit rido ai peh Prabu Perkesit lan Bambang Kacal lumampah bade ngajugjug kareta anu aya di tempatna margi rada tebih ti ieu pertapan Raden Gat ieu Bambang Kaca Raden Gatot Kaca Putra halumampah ngepek soter merak ngibing sosoteran teu dipiceun sasieur nyaeta ramana Raden Gatot Kaca Suwargi alu mampat tindak gentingan pun solontongan Musik
siang. Pasan pikeun nyingkakeun nu ngajajah di negara Astina kan sah. Ansur lepur papan karitulis daya halana. Malahan Bambang Kacar rido mati di medan juri. Rela korban di medan jiwa. Demi negara, demi bangsa, demi balarea. Demi nangtukeun bener jeung adil. Prapandala. Raja Pringgandani, orang aneh yang kau bakal mutusakan siwarakan nilai kejawa yang sun Bambang Kasa. Bolok saya. Dimas Prabu. Kaulah kakang mas. Satelah sana Dimas Prabu, kaulah Bambang Kasa terbakan yang harapan. Curik anu nyeluri setan semarwah kau anu nyeluri. Duh, saya. Masing tigin panyata pilari iri depan ngeran ah.
tadi. Eta aden. Ningal eta angean ras katuang rama kapungkur. Kieu pisan. Eta soanten-soanten. Kieu pisan aki. Itu pisan. Ngegendrung. Ngan tuang rama mah kapungkur di mana aya kaambek teh sama gerung. Manya eun sok suba sok. Kuma. Naon teh teh ki? Lamun ambek teh kitu, ta eta tradisi jeung budaya eta teh angge teras baganaina. Nah. La ilaha illallah. Kuninga ieu. Jadi Jawa mah wayang kulit Gatot Kaca teh tara ngegerem. Paling-paling yoi gitu. Nah, di Jawa Barat teh ngegerem sa teh. Naon? Naon? Ngajajar naon? Sareng ngajajar Pajajaran. Siliwangi lambangna teh mau. Untung ganggu ka ngaing. Ngaing mua ganggu ka dia. Tapi lamun dia ngaganggu ngaing, dituar siak ngaing. Margi, tuang rama anu ngagereum mah Gatot Kaca. Gatot. Lima ta? Iya. Yeah. Kaca. Kaca salapan. Nah, Siliwangi. Itu Sili. Oh, wangi salapan itu. Sebab Jawa Barat ke salapan. Aduh. Kitu eta numutkeun ilmu numerologi. Alah. Punjene agan ah. Ieu mah datang-datang paranormal we. Agan percaya ka paranormal? Tak omat agan ulah percaya ka nu kitu agan mah. Nah. Situs oge rek digali. Pan kaos nu gelo cek mah. Dek leungit, dik dileungitkeun ieu. Tapak-tapak jeung kakayaan di urang. Nu kieu teh. Tanding biji ya, ya. Olah iya cep. Aki, nah aja muringkak bulu punuk. Nah, tau? Bangsa urang tetos lami ditineskan ukur simuhun dawuh di bahulat. Geus mimiti cengkat bangsa urang teh aya saga. Geus meujeuh naha agahan saha deui anakeuna. Awa tuturkeun heuna hina mangke. Lirana hayam ditinggalkeun ku indungna siak deui saha tuturkeun aki. Tos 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 aki. Geus atuh. Dipahing pas hiri-hiri ama kena turang nagri. Duh lain-lain tahun awin lengkap berem kita berang kita berang lain-lain pagak diri pagak di bageran burung herang mincra tupura gunung sumirat
kadang naon. Gayang tetap angin kawasan aku payang tuh aduh betul sini di kulit pasangnya rejeng harati kusingitna kembang tanjung salah sangka jemput tina pahit rasana dipiceun sasieur euy nya tak kitu aing oge pati-pati kaula lumampah ka medan danalaga ge ulah aya ganjelan dina hate kaula eh ulah geus marga eta teh hijab pipining matak ngabarubahkeun kana laku teh nu geus teh moa netra tindakan oge ye ganjelan naon aga teh anu jadi ganjelan teh nguping ka sauran tadi. Ka sauran saha? Ka sauran Eyang Resi. Eyang Resi Narada atawa pisanes Eyang Resi Jaladara. Mohon. Kumaha geu?
Eta cenah bakal jadi pamimpin anu bakal mawa karaharjaan ka nagara teh budak angon. Dah digugu teuing. Kunu palalinter geus ancur komo ku budak angon. Umur teh bari dengge teuing. Ish. Ieu mah kaula teh asa kagagas. Mun nyeta ulah kagadia anu kitu manah teh. Ada sieu mah mikiranana ngan sapasi atuh. Cacang. Ilmu kagok teh nu kitu tah. Urang nya teu nyaon filosofi sieu mah. Cenah mah budak angon ki urang kampung bau lisung. Komo nu bararau nu sareungit oge ah. Ayeuna teh teu agan jaman bararau teh ayeuna. Nya cenah mah jelemana teh jauh ka beduk anggang kadulang. Tuh komo tara ka masjid teh. Jelema tara salat tara ibadah. Nya kadinya we budakna. Nu gampang jawabanna. Ngancikna di bibirit leuwi. Tuh komo. Dek modaran maneh teh jelema aran kitu teh. Lain aki mah kadinya ngemu teh. Ana panjang-panjang teuing sakitu we. Cenah mah imahna teh pantona teh batu satangtung teu muka teh hadena. Jelema poek tinggal jaman. Batur mah geus panto ukir imah batu keneh. Lain teuing kumaha pikiran si cepotnya. Geus kolot kieu geus disebut aki. Di dinya we pamadegana teh ngajedog. Di hateupan ku haneuleum. Ayeuna teh usum genteng. Na make ku haneuleum. Asbes aya tihangna ku hanyuang coba kanari loba grepek jati seueur. Yeuna aki mah kitu ngemu teh. Apal aki kana falsafah kana ilmu. Ah. Mikiran teh nu kitu lah. Aki mah ki aki dawalan. Kulan anu cing budak ngora bere-bere ieu. Pikeun bekal kaula hirup. Ya siakuun, heula aing akan asin teh. Kadunya teh heula aing. Sae kulan cigan pindah sakedap teh. Ulah jadi ganjelan ieu kana hate ieu. Cing, ieu bere spirit budak ngora teh. Bere motivasi. Urang teh hirup teh ti jaman Ramayana. Pan bapa teh leuleumpangan baheula cenah karek bapa we sorangan tuluy cenah bapa teh kahujanan aya saung ngiuhan tangan nuhunkeun ka pangeran sareatna ka saung saung teh diciptakeun jadi aka ge aya nu nyieun saung saha tira perkara kitu tah jelema teu mikir jeung poho kana basana teh kitu moal aya nu bakal ngaraketkeun kana rasana manusa lintang ti basana. Moal aya deui anu bakal bisa apa kana basana lintang ti bangsana. Tah dina harti sia kitu teh eta teh jati geus kasilih ku junti. Geus eueuh kapribadian sia teh. Sia bisa ngomong disebutna manusia tiya teh sia teh tina saung. Saung naon? Saungeuk. Cilik kiceupan indung bapa sia baheula. Tina saungeuk sia teh jadi sia teh. Oh tina sia. Kini sakit ya? Kudu mikir si anak. Ngan saliwat mikir teh. Tah, di mana aya keterangan naon bae oge ulah saliwat ulah didinya, ulah cicing dina plang. Ulah cicing dina pituduh, mana nu dituduhkeun ku kitab teh jug-jug ku sia. Da akal geus aya di sia, pikiran geus aya di sia, otak geus aya di sia, kabeh musik malikna geus aya di sia. Kari sia mikir. Eta nanyakeun budak angon geura. Heuh, eta teh ciri-ciri geus teu apa kana jati dirina. Cik atuh ku wa. Naon nun? Eta nu tadi cenah ku budak angon dipingpin ayeuna nagara teh. Jauh ka bedug anggang kadula gancikna di bibirit leuwi. Naon teh hartosna wa?
tiwu kacowo-cowo naku amis puhuna parantos gamos nun coba geus ngalilir batur ku teu nyambung batur nanyakeun budak angon dijawab ku tiwu da lieur atuh kaingna ge tah ieu aliran menyesatkan teh aduh nya aing nu bieu nu diomongkeun ku aing tiwu kacongo-congo na ku amis puhuna parantos gamos basa Inggris basa Perancis basa naon basa Sunda henteu apa sia teu ngarti tuh kana basa sorangan geus teu ngarti ciri sia teh jati diri teh leungit goblok di mana jati diri geus leungit hiji sia cili asah cili asuh teh bakal leungit bakal digenti ku cili benci cili serang cili dedetkeun cili gorengkeun La ilaha illallah. Rasa solidaritas teu aya, pri kamanusaan ngan ukur jadi slogan. Eta ciri-ciri geus teu apal kana basana bieu. Rasa kabangsaan oge teu aya. Nu aya teh kalah rasa aing jeung rasa maneh. Kaitu da teh rasakeun ku sia kaitu. Tiwu kacongo-congona ku amis teh hartina teh kieu dunungan parantos teu uninga komo abdi jelema bodo tah itu keuneu atuh abdi ngarti eh sia ciri-ciri teteh handap asor DPDP tah eta budaya urang teh geus laleungitan budaya teh deuleuh bangsa urang mah deuleuh nya eta boga budaya baheula nete taraje ninsa kabalan nungtik lari mapai bukti nyuk ceruk kalungan mapai wahangan mipit amit ngala menta leuleus jejer liat tali ipis lapis kana tapel landung kandungan laer kanyut goblok sia teh laer aisan sia lain cepat kami dawi dateung jenaon atuh ai budak teh agan budak heula we imah nya ieu punten tapina ieu ai hartosna budak teh abid nya eta anu salilana ngabdi bakti diri sebaraga jadi teu leupas tina pengabdian hirupna teh lahir kaulaning Gusti batin kaulaning Maha Agung jadi lahirna ti mimiti pupucuk pamingpin handapna RT jeung RT eta wajib turutaneun wajib diturut batina kaulaning Maha Agung yen teu aya disembahkeun angin Gusti nu kagungan abdi abdi sadaya. Eta budak angon. Tah kaangon kudu kitu mah. Kaangon, kaangon. Margi naon? Dina Patihah iya kana budu wa wa iya kana stain. Setiap tiap urang pengabdian ka anjeunna moal leupas dina pitulung anjeunna. Bakal kakokop taku rohmatna ku pitulungna asal urang bener-bener ngabdi ka anjeunna. Boh ka nagara, boh ka bangsa. Aduh. Kaduhung teu ngaji teh kieu aing. Ngadengekeun nu ngaji nu adan kalah ngabalieur hate teh atuh da. Bakal kaangon. Nu gede nu leutik cacah menak pangkat kuring. Bakal kaangon, kaangon. Urang kampung bau lisung. Ai urang kampung bau lisung teh hartina pinuh pengabdian da anu digawe terus babau awakna teh. Jeblok. Kitu. Jauh ka bedug. Jauh ka bedug. Jadi ibadahna ka pangeran teh tara ngadaguan bedug wae. Tapi sadaban menit, saban detik, saban kicip, saban reret ka kenca jeung ka katu teu petot eling kanu kagunganna padkurullah adikron kasiro dikir nu teu aya wates wangenna bener aki kaharti jadi anggang kadulang silaturahimna jeung papada urang jeung pangeran teh tara ngadaguan dulang sataun sakali tapi unggal poe eta keur pamingpin tah kaitu ka dieu kasubadanan hartina kaangon teh jeung teu pemilih sistem manehna geus jadi pamingpin teh mah tara ngaheulakeun partai keur kapentingan partai anu golonganana partaina pribadina tapi tetep ngaheulakeun teh keur kapentingan nagara jeung bangsa lain tidak pun punten agan iya iya kumaha sing ceurik kumaha pamadegan si saurang ngancikna di bibirit leuwi jadi anjeunna mah sanajan dina neuleuwi oge bisa napak sancang
hartina teh bahkan napak di sakabeh golongan da kaangon teh. Teu berasa beula. Teu sieut kana hideung teu penting kana koneng ngadek sacekna nilas raplasna nya jeung nyana lain jeung lainna. Luar biasa ieu aki-aki teh. Ari eta cenah imahna batu satangtung teas imahna. Hartina dirina teh geus tahan banting. Kuat pamadeganana, teu unggut kalinduan, teu gedag kaanginan. Teu gimir sanajan jaladri ngepetrik. Teu sungkan sanajan aya galura anu ngadupak. Jejeg anceg. Tahan ku telor. Wah, jiji kana telor sia. Cicingjang, cicingjang, cicing bisi dikepret kek waing cicing. Hayu di tihangan ku hanyuang di hateupan ku haneuleum. Ai haneuleum jeung hanyuang teh kena kana paribasakeun urang teuneun di haneuleum sieum geusan sampeureun cag urang tuna di kanjong siang geusan alaeun tutup lawang si utaka goblok cicing sia teh hayu sugih derek ngeusan. Jadi hartina eta pamimpin teh teu mak ayeuna nyaeta mak ulah make aji mumpung keur kapake mumpung keur kawasa der duit nagara diselewengkeun duit raya disumputkeun para rindah kana rekening pribadi itulah sabab naon manehna tetep neuneun kahadean neuneun jasa keur sampeureun jeung alaeun anak incu nu bakal datang ditargetkeun. Oh gitu kitu ceuk abdi oge. Ngalap belut teu disetrum, ngalap belut teu diportas, ngalap lauk jeung sajabana. Naon sababna? Sabab iman jeung nyaah kalemah cai, sabab aya keur anak incu. Coba lamun ayeuna ngalap belut diportas, ngalap belut disetrum, ngalap lauk disetrum, mana anak incu moal nyahoeun ngurek teu. Di mana sadar lingkunganana? Waduh. Nya aki, nuhun aki. Kitu ceuk aki oge. Mana Kang Rai perkesit aki, nuhun aki. Muga jadi jimat parepe. Mudah-mudahan agan. Tos ruksak nagara teh eta tegan. Muga agan sing jadi panutan sararea. Ieu. Ceuk abdi oge. Nuhun. Kang Rai perkesit. Palih ditu. Oh, uyut Semar. Ulah. Kaula memeh init ka pangperangan deuk babakti heula. Nya eta kanu kagungan supaya dilancarkeun. Mangga. Urang rekes heula. Bantos kenki. Mangga. Ayo urang abdas heula. Oh ya, bantuan. Ya. Heuh, atuh urang oge seniman kudu nya, kudu kompak, berkarya nyata, ngaliwatan daya kreativitas, berkesenian dina widangna sewang-sewangan, heuh. Laras. Kitu nu mata kurang perlu neuleuman budaya, kaasup neuleuman ngeunaan tradisi. Nyata ai tradisi teh warisan tata nilai heubeul anu hirup abadi nepi ka ayeuna pan nepi ka ayeuna kurupa momen-momen kreatif nya. Jadi tradisi teh salilana abadi dinamis tetep nginung ka waktu mi bapa ka jaman kitu kahayang dewek teh tah urang teh ayeuna kari ngalestarikeun jeung kari ngawangun itu leuweung euy loba nu gunul eta teh pasir loba nu bulistir heuh kumaha nasib anak incu urang geura baheula mah aing aya ka leuweung waduh eta bincarung saeran cangkurileung sili udag geuleu jeung tikukur ayeuna mah calecet ge hiji dua nempo walungan eta nempo walungan baheula mah caina herang resep eta sili udagna beunteur jeung tampele. Neu ari ayeuna batu epa galitu. Rajeun teh caian hideung di kota ge geus bau. Lah eta mah dewek lain ngaluskeun urang deungeun lain ieu mah nya. Basa dewek di Perancis. Hayang nguseup dicarek ku urang ditu teu kengeng cenah di nguseup teh kudu aya surat izin. Oh kitu Kang. Aya oge surat izin 6 bulan teu dibenerkeun nguseup. Oh. Nah, sabab dina waktu 6 bulan eta lauk keur anakan. Mun nguseup laukna jarak gedena kudu sakieu ukuran dibere ukuran. Kudu mere izin teh. Tah lamun sakieu laukna pek ala, lamun kurang teh sakieu kencar geun deui. Loh, ilah ka ieu eta ku ngagugu na jadi ditu. Eta
Disiplin nasional. Dewek numpak mobil, aya mobil ngebul. Solar. Ngebul. Tidak kenapot. Nah, jauh. Wih. Diereunkeun tah. Mobil maneh rusak cina. Dari urang mah geuning ditanyakan peledak tadi lu. Wah. Hampir teh tabrakan polusi ongkohnya. Oh bener. Ah, nya ah negara. Ngaruksak. Nya ah negara. Da asa mending baheula deui rasanya. Hirup dewek mending dina jaman Belanda ada ngeunah keneh dina jaman Belanda aing mah. Demi Allah. Dijajah. Naon sababna? Sabab dina waktu jaman Belanda mah aing can aya. Oh, jadi ngeunah keneh baheula keur eueuh kitu. Alah. Sanajan bari jeung baheula can aya listriknya di ka Bandung oge leumpang, Bang. Imah teh di Jelekong hiji. Lila teh kakarek mangih imah hiji deui di Balai Endah. Baheula jaman Abah, Abah almarhum Abah Sunaria ngawayang teh paingan. Cekeng naha gamelan baheula mah dipurekeun saron dua gener hiji bonang teu make rincik. Si horeng beureutak mah geuning eueuh kanaraan di panggulan, beh dieunakeun kana roda, paingan gamelan dipurekeun. Ai imah bilik bari nenggang nya. Ai nu geus siana teh nini-nini jeung aki-aki. Anak-anakna jararawuh nu digarawe di Singapura, Jakarta, Surabaya, nu di akhirat. Anu maot. Tinggal aki-aki we jeung nini-nini. Si aki udud ngelempung daun kawung. Teu naon si aki rideun udud-udud kawung bari diharudum sarung. Tapi salila na atina ering ka rumah agung. Si nini ngabulaeh nyepah. Bari hujan ngaririncik di tepas pantes ninya. Di hareupeun tangka cau. Si aki eta merong ka si nini. Teu ngiceup-ngiceup jorojoy ya si aki teh aya kahayang. Nyoreang alam ka tukang gitu. Ngan ieu dongeng teh sok inget ka duda karunya panana setia ai si aki si nini meureun terus rasa di perong wae ku salakina teh bari ngalaan sisig ari maneh ye ceuk si nini bari ngalaan sisig naon tarat-tarat di sasari bet merong wae kami ceuk si nini yang tara-tara mana teh merong teh kena susu. Sakieu susu geus parareot. Lain kieu sabenerna mah nini bari ngeser si aki teh diukna. Aki teh aya kahayang kira-kira da lamun aki aya kahayang nini daek teu. Hor baru. Hayang naon maneh teh yo? Meureun maneh ge ngarti nini aing teh hayang kikituan aing ngadak-ngadak jadi kieu ye. Oh aki teh hayang adureugeng. Geuning eta ngarti mi nya ari aing mah da awewe aing ngaran-ngaran awewe mah dulang tinan de masina cara sia dulang tinan cep. Hayu atuh sugan teh aing wae nu hayang teh uluh sarua geuning euy sarua. Eta mah si aki dikitukeun teh ku si nini dirik di si nini dijingjing blung ka tempat sare gor carita negatrik eta si nini huduk tepi ka ngoceak ngoceak kumari kawas gadis ye aduh aki alah naon sia teh kawas gadis wae make ngoceak ceuk si aki lain aing mah aneh ari anehna eta maneh bobogaan teh jadi gede aki. Goblok lain gede nilep. Aduh ampun. Nilepna ge jadi tilu. Ngagunuh ke urang euy. Mun urang mah ngajedog ge patong kikituan teh si goblok. Aduh ampun.
Aduh. Cek aing oge tong maksakeun maneh ke sekolot masing mineng sujud ka itu sia. Sugan teh dek hooh borek diladenan ku aing. Atawa ka itu heug meuli jamu-jamu sia. Aing pangmeulikeun irek. Eta sia ki boga ladang sau. Init ka pasar maksudna dek meuli jamu-jamu. Ngingkik. Teu kahalangan ku cape. Ngagunakeun lengkah sukuna. Init ka pasar meuli jamu-jamu. Tuluy meuli irek sari rapet keur sinini. Sanggeusna kitu si Aki balik ka lembur unga poe nginuman jamu-jamu. Jamu. Sapoe, dua poe, tilu poe, opa saminggu si Aki nginuman sinini, nginuman irek deh. Dijabah. Jabah? Jopunak-jok gue. Eta keur di kebon atau si Aki bobogana nyaring. Nepi ka ditangeuy gitu. Aduh. Nini deuleu ieu nu aing. Bangga meureun atoh. Hudang aing ayeuna mah. Ceuk sinini teh tobat Gusti heueuh wae. Hayu atuh. Dor we carita negatri. Aing basa eta mah sinini nu ngajerit. Ayeuna mah aneh si Aki nu ngoceak. Tobat nini aduh. Naon si ateh? Kawas kakara wae. Lain kakara hebat eta deuleuh sarira peteh hese deuleuh yeuh. Or Aki lain hese geuning samping milu ka jero. Aduh, ampun. Eta we saminggu eta samping digugusur beurit we. Tah kitu euy urang Sunda mah nya ceuk aing oge. Cawokah urang Sunda mah euy? Ciri khas. Heeh, ciri khas. Hapunten. Hapunten, hapunten ka sadayana boh ka kaum dangu. Iya. Heeh. Da ieu mah sanes porno. Nu porno mah inul dikitu-kitu. lah. Mudah-mudahan boh anu ngadangukeun dina radio na sewang-sewangan, moga-moga cinteng termanah ulah mikiran bae batur. Batur urang pek geura saksi diri sorangan saha anjeun teh. Di mana anjeun asa de ka mana mulang? Nya, di mana anjeun cicing? Kumaha salaku warga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngaronjatkeun anjeun bangsa di negara. Hayu carana tik sakabeh unsur lintang ti paheuyeuk-heuyeuk leungeun, paantai-antai tangan. Nya, ieu negara urang keur urang hak urang wajib dimumule ku urang kene. Heeh. Komo urang mah masyarakat Jawa Barat. Masyarakat Jawa Barat adalah Siliwangi. Siliwangi adalah masyarakat Jawa Barat. Tong ganggu aing, dituar ku aing.
Beaknya. Beak napasna bener. Nah, kitu tara stamina kudu digembleng teh kitu tah. Tara olahraga pisan atuh. Nah, ulah loba teh ngarokok teh teh. Heeh. Teu hiji-hiji we aing ah. Oh. Aish, loba mah 10 batang atuh diudul sakaligus. Kumaha beak kuring jurus nu bieu? Nah, jurus kuring bieu waktu nyerang aya bedana peningkatan tibatan minggu nunggus ka tukang. Aya seutik. Aya seutik. Ningkat. Mato ngan dina pelbah nyerang bieu ka ciri kene. Ka baca rigak teh. Sapertina lamun dek nyerang ka batur teh awas ku aing diteungeut tah. Sarua jeung mere lauk teh ka tukang silat mah. Mere eupat. Ai aya urusan mah ti dieu we di sing deukeut. Ti dieu kumaha? Lamun aya urusan ti dieu we alana ge kumaha? Goblok. Kitu. Geuna urusan nu belakangan ngan ulah dikeum sakitu lamun deuk ka dinya teh keureuwas ngaleka ka hareup. Pedol punuk ieu abu siku. Deuk. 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 Nepi ka dianggap gebog aing. Deuk. Kumaha lamun disabar ka sirah teh cakane. Tah. Ulah cicing deh. Lep. Blos. Ieu naon? Tong dicekel. Aduh, aduh. Kari ngebedol, trak. Lep, blos. Tempat dage, dite. Mau boga anak, ya. Seumur umur. Oh, jadi ulah kaciri, ulah kaciri. Nengel teh, model gitu. Tah, tah, gitu alus. Tuluykeun, tuluykeun, goblok. Tuluykeun. Duh, liur, woy. Apa tak kurasa sangkelnya? Alah. Alah. Hei, cepet. Alhamdulillah, selamat dari itu juragan pati. Oke, tuan kang. Agan. Sabot. Itu tuang rama ua, selamat itu pati negara. Gusti pati senca muka. Mana? Itu. Aduh. Patis Nagara Astina Raden Sencamuka. Iye nggih. Sot sapeureum waos kekerot nawiskeun nafsu ngagudu-gudu kamarah teu kawadahan. Alhamdulillah Gusti Pati salamet. Daguan sadia. Hay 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 hay.
kapi hatur sun. Ka mana si Prakesit? Nah. Aya patih karaja nyebusi. Ka mana? Ka ieu teh naon? Mana teh perlu nyao? Salukan. Gusti Prabu, aya naon aki? Ieu Gusti Patih yeuh. Aya naon, Jang? Aya Gusti Patih, Pak. Ieu teh naon? Diuk sia urang. Boa mabok deui euy. Naon ieu teh uah? Dipodaran sia kuy. Geuning ieu teh uah. Diuk. Naon wae diuk sia. Hayeuh. Aki, dad. Naon teh? Duka atuh aki geus lieur. Aneh kunaon ieu budak teh? Duka gua. Teungeul wae ku aki, kekek kelaran kelaran. Hayeuh taun karana. Atuh lieu aki leungeun yeuh. Kunaon? Kuduh. Sok asa kang suyut kasuacuan dotran salabating eti kang apan boga kaya boga rasa rejeng rejeng rumah sa nampi kana takdir diri Pak Haji Sidi teguh patuh kaya ngagung teboga pikir teguh patuh kayang agung teboga pikir linglung dunungan sumerah kenapa pasten hore surat mandiri sewang-sewangan pengas ati ulah ceri ulah gering kukan nyeri gila badan ku sabar munajatkan kagum diri lama katku dosa terdaya terupaya
nyangakeun sa daya daya Pangeran sejanya mah moal incah balilahan muka gusti nang tayungan indung mengandung kaula pun bapak oke ngayuka paulis mimin maksad nata hampurana janji gusti ngahampura. Manusa iman hatena ajajang sari jadi paka katinggal jalana jalan bener jalan salah sadaya oge mahtukna hate tina mutmaina salah mah tina amarah pahjanu kadar sawarga neraka pasti tak seorang manusia. Akan ningali ningali ingkang sampun prata sampun prata berjuali medan di perjalanan Prabu Perkesit miwah Raden Bambang Kaca kaget ningali sumping na iya senca muka bari amek-amekan kuniraha ngandika wah nuhun geningan salamet wah nya eta serangan kapusir daya astina wah dikersakin aina gemlengkene memang aing salamet wah naon ieu teh uwa teh janten kieu uwa Bambang Kaca aulad pot kulan naon ieu teh kulan gepugu-pugu ieu teh Perkesit laulanun kaula apa alesanana aing panah kieu cobi supados dipedar di bejer beas ulah bari di dingding kelir genang siloka gerah pedar satra basna uwa naon nu jadi marga lantaran naon itu wa salila ieu aing ngadunungan kasiat ka musuh satu kabuyutan kumaha wa bahwa aing ngadunungan ka musuh kajadian nagara Astina aya nu nyerang kabeh ulah dia bala tamtama milu perang aing pangharepna dikersakeun aing dipalangkeun ku eta raja anu ngaran Perbandala kumelayang digagana wiati rag-rag di hiji tempat nyaeta di hiji taman anu kasebut Taman Patsanden anu nungguanana ngaranna Si Togog didinya aya arca-arca Kurawa jeung Panawa
aing mangihan hiji arca anu teu aya mastakaan. Arca sejarah ceuk eta Puluhita nu aya di dinya. Cenah ieu teh anu teu aya mastakaan teh Jayarata ngaranana. Nyaeta sapat dipanah ku si Arjuna dina waktu perang Bratayuda baheula. Aing nanyakeun saha si Arjuna? Cenah si Arjuna teh Pandawa. Si horeng ana dipapai pensakaki si Arjuna teh aki sia perkesit. Jadi aing teh musuh ka sia teh sabenerna. Sok urang perang kiri gambar perang teh geura. Kiri gambar perang Sabda Sari Gunung. Toya gambar perang Sabda Sari Sagara. Nem pada nem pada jiloka permana anak menak tunggal anak menak urang paryakal sapuh yang tatu anu tulang partiga. Bapa aing paehna ku si Arjuna ku aki sia. Sia ayeuna ku aing dipaehan. Waduh. Waduh. Wicara meneng-meneng Gusti petengati nira. Petengati nira. Wis bama. Selendra salin pawarna. Salin pawarna. Eka lawan. Prabu Perkesit bingung nu teu mangitungtung susah manah nu teu aya sudana. Ieu ge kurnirah ngandika. Wah. Daun. Malahan bakal manyangkeun pasualan upami ngajalan diributan. Eta mah urusan sepuh kapungkur ayeuna mah seuweusiwina. Mangga urang sami-sami we ngamumule nagara. Urang sasarengan da ieu teh nagara kaula, nagara salira, nagara nu sarerea. Urang ku sarerea deui. Sudi abrik-abrikan suka aprak-aprakan aing ngadudungan moal weleh jadi juri ngaririwan sia unggal de HS sia ayeuna turunan anak wae ditumpurkeun. Wa cing emut wa anu atos mah atos saya eta mah urusan sepuh urang. Hai wong tua gawe wiwitan wong nom dar malakoni sing saha kolot anu nya kagorengan anak insu anu bakal engkak-engkakan dina jurang katumaraan. Ku aing sia. Duh, cilaka. Aya provokatorna ieu. Gusti Patih. Tiuk sia. Woi. Woi. Ari akin naon teh? Awas celemes we. Udah reuwas kitu di teungeul. Panuhun wa ulah bade kitu moal aya urusan ku jalan pasea. Mangga saena mah urang musyawarah mupakat we. Kalayan kapan ieu teh urang teu nuju mayunan peperangan. Sia weh dipaehan aing geus ngahijikeun diri jeung raja perbandala. Ayeuna mangsana sia dipaehan weh. Aduh. Sakali deui wa muga tiasa ngahapunten kana kalepatan sepuh-sepuh kaula. Di podaran siap baik-baik. Raden Bambang Kaca. Nafsu ngaguduk-guduk amarah teu kawadahan. Iri hatasan Bambang Kaca. Iri hatasan Bambang Kaca ngalaga nafsu kang kagila-gila gila-gila nafsu kagila-gila.
tara-tara sia ngagerung. Ya. Sejenak biji euy. Ah, sia. Geus ngagerung kitu mah cilaka. Ulah dilawan Kakang Mas Bambang Kasa saliki. Pon. Aki cepon. Dan canak Yayi Prabu. Mengker Yayi. Saya nama ulah dilah mengker. Aduh, cepot. Kumaha ke jadi? Saya nama atau saya kuat cicing sia. Tembak ke bae. Eh, muni kararitu ka aing teh. Sok agan ka jempak buktu man ka nyina. Kene ku aki dirojong ti dieu. Naon siapa mangasa? Oh, iya. Gerak kaluarkeun ilmu panemu jampe pemake. Bener, ya, tega. Pati, sok. Bangsat sia. Saya sia jeung ku aki urang sia mah nyiga. Mengkeragi. Di zaman Panawa, di zaman Behdi itu sia ulun kumaha dengan sangsara we jeung sangsara. Sia goblok. Dalalakona aing mah kudu kieu. Nah, sia ngemet kana nasib goblok. Kabina-bina teh goblok. Cuman be ulah. Moal mah dadak mentan jatuh ka sia aing mah. Kabina-bina teh sia teh. Edan sia. Boleh dong. Maju. Dongeng na ah ka dieu atuh siana rasakeun aing meunang tatapa puluhan bulan deh baga tegala tega pati iya. Modar aina bae ansur lepur papan kali tuli teh halangara aya wait modar sia wait sorok edan ai sia goblok anak si Semar curik sia belajar rek pipiluhun sia deui pentelu eh lek misah na ieu teh totorogan sia demek blog sia teh membawa kana wujud udah disebut demek aing Tegala. Tega. Pati. Sok. Wei. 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 Ah. Wei. Go. Wei. Siku abu sri. Yo. Abina-bina sia. Bener ieu teh wae teh beunang disabaran. Sok sia. Kuyuk bae. Aya gerakan naon? Anjir. Wah, naon? Waduh. Nepi ka teu dipiceun sasieur eta juragan Gatot Kaca. Aya gerakan kitu euy. Kumaha? Hebat dawala. Itu anak Jaya Rata Senjamuka nyerang. Nu atuh. Itu lompat dek ngarontok. Bang-bang Kaca ngacereng ka luhur bari najongkeun dua dampak suku kana dadana. Make gerakan kalau ngampi. Deg, gayak-gayak hilang. Ngan orok aya. Ninggangna ka Senjamuka da lain lawan atah-atah. Harita keneh maneh nanyaring
ngagurinya nangtung sebrut peureup nu katuh rek ngadagor sareham Bambang Kaca menorok aya Bambang Kaca ge dari lawan ata-ata lek Bambang Kaca ngalalepkeun sirahna dina gerakan monyet ngemil plos peureup sencamuka nganu kurangkeun angin tapi teu putus ku sakitu leungeun hensa sencamuka maksudna mah rek notog kana hulu angin Bambang Kaca otrak peureup sencamuka diteke ku juragan Bambang Kaca anjing sia ceuk sencamuka bari ngajareng jeung ka tukang naon ieu teh teh heuh ngadongeng goblok teh sia teh Gusti Prabu di negara Pringgandani oge sajumlah pasukan Prabu Prabandala kula ayo ordaran ye raja ayo atuh ieu Prabu Prabandala dina kareta majeng kairing ku pasukan sadaya nyaeta si horeng parantos badami sareng sencamuka ngahijikeun diri sencamuka jeung musuh anu kiwari ngamusuh ka Prabu Prakesit kensa katuh jeung gararajeng ulah diabala tamtama semaka atuh ieu Prabu Prakesit emut kana purwa daksina purwa marawitan daksina wakasan emut kana pusaka ti dewa nyaeta pusaka Arjuna Suwargi nyaeta senjata sarotama anu tina hiji panah bakal ngaluarkeun ribuan panah ayo selamat selamat ayo Prabu Prakesit ningali pasukan denawa anu jarangkung gede bari sacekle sacekle panyar talelo mawangga Dawala Gusti aduh halah Gusti semaka pihatur nuhun kumaha itu pasukan nyerobot parantos caket kapan cek aki ge ulah kapiheulaan ku geumpeur sumuhun tenangkeun we dasanajan teu perang oge hirup teh bakal pae nah meni inget ka si jenat aing maksana ieu pusaka senjata sarotama bakal dipun lepas saking gunewa mengker aki eyang Suwargi eyang Arjuna ieu kagungan bade digunakeun ayeuna nyaeta pikeun nyingkahkeun karaman anu ngahaja ngabrontak ka nagara
Muga-muga we rahmat pitulung anu kagungan nyarengan kaula aki ulah cicing dihareupeun kaula bilih kasabet sae kulan wilujeng ah nya keneap aki ge ngiring ngadoa. Cing asuk ngabaju miraga sukma kasaktian ilmu Sri Weda dan Nurweda Sri Nurwenda kagungan aki kaula sok maca sajarah yen aki kagungan ajian eta rasakeun musuh-musuh negara. Diijabah sapanja memang ieu pusaka sarotama. Hingga tilna hiji panah dugi kacing belesat ribuan panah keluar tina ieu pusaka sarotama. Tama ti nagara pringgan ani ulah dia palat perbandalan cing jarare cing karosyak cing jarungke atuh dia tempat jadi lautan getih anu kapangan ti korona nu hulu angen nu pingping nu leungeuna sorak kana dia mundur mundur ya Gusti jenat geningan etah teng manuk teng jang benar kan Gusti perkesit nemak etah nemakeun panah nepi ka teu dipiceun sasieur ba akina kitu akina ples pisan eyang kitu doa na we eyang atanaona dari akak teh kana gue dewa tungtung panah dikaitkeun kana tali busur. Kap. Katak. Eyang. Doa kene ieu pucuk eyang. Geus kawat. Eta mah dilepaskeun. Duh, kumaha? Panyapit heueuh eta indung leungeun jeung ramo. Digebraikeun hartina ngaresotkeun panah cukur hancur musuh hancur kan aduh hebat teuing euy aya kitu teh teu sangka deui. Sanajan wala dia balatam tama pabalatak lirik pinang hurang
para kesit ayana mangsana kuai di podara. Astina bakal ngahiji jeung nagara Pringgandan. Bejana di Pringgandani aya anu ngaran Bambang Kaca pasti bakal ngagugat nagara Pringgandani. Lamun teu di podaran ayeuna yakin aing bakal digugat ke kakareup tapi si kurang aja. Ieu Prabu Prabandala anu anyeusil dina kareta. Ieu ge. Pinasti ieu panah nyasar kana tikorona. Hingga ngemasing pati tumakaning perlayar rubuh kulakuna ti gubrag ku akhlak. Lores. Abong nu dengki atuh da saluhur-luhurna ge jelema nu giruh ku burung amruh kulakuna sagagah-gagahna ge jelema nu murka ku burung cilaka ku akhlakna sasakti-saktina jelema nu silih pikir mah burung kacingcirih ku dengkina. Raden Bambang Kaca anu nuju tarung patutunggalan sarang Iraden Sencamuka. Raden Bambang Kaca teu karasa dina dirina ujug-ujug nyamat ipan sabaraja. Tulung eyang-eyang anu ayeuna wujud kaula nyaeta nu mangrupakeun ajian. Ajian Kangjeng Rama Suwargi, Raja Musti, Raja Wikalpa, Lamatan, Denta Wisesa. Tulung! Nanaonan sian nejrak bumi tilu kali? Hah? Salai raya. Mapatkeun ajian? Sok, aya judi adu jeung aing. Mangga. Iya, aya. Hayeun mah. Woi. Woi. Iya. Penasti kersayang tumampara. Iye ge. Sang Samuka dijamak ku Aji Pancabraja ngalumuruk lir kapuh ka ibuna lir kapas kahujanan. Iya. Meni percis pisan tuang Rama eta burisatna ajian. Nya. Tuh. Katrek ieu tukang irungna geura. Sadaya-daya. Wah, hampura. Kalayan saksi bumi saksi langit wa ayeuna dek ngabdikeun diri. Kalayan hate anu bersih tur murni. Teu kakeunaan ku awah gingsir ieu mah kaluarna tina galeuh-galeuh nu weuning. Muga Gusti Prabu, anak Prabu tiasa ngahapunten. Kana naon rupaha kalepatan wa memang kaharti yen geus ayeuna mah anak cincu ulah make jeung aya dendam. Ulah aya tungtungna anguran ayeuna urang sakumaha nu parantos disaurkeun urang ngamumulikeun nagara Astina. Nagara urang keur urang hak urang wajib dimumulikeun urang panhasina ge keur urang keneh. Kalayan wa dina waktos ayeuna sudi mati suka perlaya demi nagara demi bangsa Astina. Wa nuhun wa nuhun wa. Aduh, Pak Uu, moga-moga ya tiasa ngahapunten ka abdi saromongan. Kalayan nuhun kana pangrojongna. Oge sadayana
Urang salaku warga nagara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngarojatkeun ajen bangsa di nagara, mangga urang sasarengan ngamumule ieu nagara. Kucara paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantai-antai tangan, ulah rek pakia-kia, ulah rek pagirang-girang tangki tampian. Atuh ku kituna ti rombongan Giri Harja tilu, hatur punten sakali deui tina naon pihak lepatan ageung simonten alit. Ieu lalampahan perkesit urang, pungkas ku kemang tinetik sinebaran sari tutup lawang Sigotaka. Merupakan panggilan, merupakan panggilan kepada Bapak Letu C.A.J. Joko, Letu C.A.J. Joko, supaya menghadap protokol ditunggu sama Bapak Kajen dan Tiga Siliwangi. Terima kasih sekali lagi kepada Bapak Letnan 1 C.A.J. Joko supaya merapat ke protokol menghadap kepada Bapak Kajen dan Tiga Siliwangi. Terima kasih. Thank you.
Thank you.